tega niakeun aing ka pangumbaraan aing eueuh nu pangejokeun une. Hewan hoja euy. Harim geulis. Kela sedihna. Simpan heula. Ieu misi penting ya. Sampurasun. Rampes. Ari neng teh saha? Lagi di mana ini neng? Abdi nembe ngalih, Mang. Jangan amang atuh, cuek aja. Panggil aja. Kenalin. Ah, Junet. Junet Jumadi. Iya tuh, mangga ya. Mohon. Iya. Terus leucir leungeunna siga si Une sasanggaleun. Aing pokok kan sedih. Kijing bos. Naon sia ujug-ujug kujang kijing bebal. Urang boga film alus ya, Pak. 19 detik ya. Wah, balik. Heeh, bener urang. Maksudna kumaha sia? Terbaru filmna ya. Boleh. Yes. Boleh. Hah? Nggak boleh. Boleh. Sia mah naonan sih juga budak wae. Amang rek damai apa rek manjang so? Si anjing kusir kusir udah entong le. Manjang apa rek pondok? Nangis damai damai lah damai. Eh jangan. Tadi kan hapus lah hapus hapus. Eh gampang kijing dulu. Kijing bos. Duit lagi eueuh deui tunggul kurasi kocap-kocapna boleh sia pulangan atuh aing. Pada nepi ka Ciune. Pulang pulang 15. Ah kira aku obos pulangan geus nya. Nuhun nya. Kijing. Boleh awas hapus boleh. Kijing bos. Ah, apa sih anjing? Aham naon sih bohim deh sudah siri. Emang gaya euy. Naon sih goya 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 goya. Kijing Mang Bos, biasa. Heeh, moal. Siap. Le tungguan atuh le. Naon sih sia teh? Emang mana mah aneh ngomong kijing bere duit Mang Junet le. Tuh siapa leutik keneh ge hayang we nyaho can buluan oge. Tuh wae le. Aha, emang Junet ya. Naon si aha aha Mang Junet? Kijing bos. Kijang kijing kujang kijing naon sia kujang kijing? Oh, kijing. Hayang kijing. Tadi atuh. Si bule. Oh, oh, oh. Tah, kijing. Akan ku sia. Mun sia teh nyaho urusan naon tong kajang kijing kajang kijing. Mantap sia. Si bule urang mah Mang. Sabal sia. Kemana deh? Ini sieun ah. Sieun. Ah, sia bule. Sia teu balek. Babal rek naon sia beurang-beurang. Mesum sia kanyahoan ku aing. Naon deui sih Mang, kolot-kolot pipiluan we urusan budak. Ayeuna mah aya jalan aing. Video hapus. Video, video hapus. Aing mah tah ladang menang duit urang. Sia geus kanyahoan ku aing mah eueuh. Hapus, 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 hapus. Nah, gitu geus hapus. Jangan mau jeung si bule. Nunggu geus tadi kawin. Bule. Mulai detik ieu, menit ieu udah tidak ada perkijingan lagi di antara kita. Clear, beres. Hah? Geus. Awas. Ya bak susu atuh. Ih, kalau balik, terus balik balik balik, bubar, gerebek wae ya. Patroli. Teman ingat ke jero dan awewe. Lu bener. Heeh, tek naon cenah ngebet lain. Aya awewe nu anyar teh. Cu anjing, udah dia nya geus sih. Keur UA UA. Manu bener. 19 detik. Ciga nama. Wah, ini geus perbuatan asusila ieu ngaganggu keamanan di kampung. Atuh Tah we langsung. Aduh nyeri. Langsung aja doang, Bang. Aja. Petugas tabuh. Siap. Hiji, sia ngerakeun di lembur, sia teh so hiji aing tapi geus aduh latuh Ku aing dijelaskeun ieu naon urusanna. Amang teh kolot-kolot. Cina teh 45 beunang, Mang. Saksina tah. Wah, ieu mah ajarkeun. Geus, Le, urang bawa ka kantor we di dieu. Arak-arak we arak. Oh, nah, buka sia we. Nah, kabeneran, we sia ka dieu. Nah, ku aing datang yo. Aya naon ieu teh? Iya yo, si Junet yo. Nah, si Junet. 42 di jero aman. Naon deui wae ieu kunaon deui wae ah. Geus kolot kieu ge. Salah paham bae Salah paham cicing sia tong ngomong wae. Bawa we, bawa. Geus bawa ieu, bawa bawa. Bawa, bawa itu bawa Si Budi Urang kumaha mah. Milu kan itu. Semua di dieu. Ya mau urusan aing sih pala nyai mah geus aing sih. Tapi kanu geulis we aing mah. Eh, atuh nya. Ayo. Neng ngiring ka ditu ka kantor. Neng mah bersama aja teh. Ya, si Junet mah. Eh, siap. Udah, Neng jangan takut sama aja ikut ya. Aman nih sama AA. Bawa dak bola geus. Adili, Adili, Adili. Adili, Adili. Geus tong ngalawan we si Junet. Tuh, itu. Ieu teteh nu tadi nitip bohlam. Nuhun nya. Heeh. Ieu teh bohlam ka gonon, Neng. Tah, Neng teh tadi bade ngajelaskeun. Neng, geura buka tuh. Ini Aa. Oh iya. Bentar ya. Pelan-pelan. Neng, kuliahnya leutik, Neng. Aa sakedap deui lebet. Puterkeun ngasupkeunna ane ngagolomong. Iya, ini juga lalaunan, lubangnya aja yang sempit, Neng. Akang udah goblok sendiri juga susah, Neng, tuh. Harus digoyang dulu pelan-pelan. Ah, Aa mah teu pangalaman. Ah, eta liang hareupeun Aa. Ah. Ah, Neng, udah sempit lubangnya ini teh. Ah, hei. Pegangin pelan-pelan tuh, Neng. Mimpi apa kan semalam, Neng? Ketemu cewek cantik. Kenapa, Neng? Tah, kitu caritana teh. Oh, gitu. Tah, sia teh mangana mun naon teh boleh? Yo, sia. Ulah sok main hakim sendiri mangana tatanya heula mun naon teh. Yo, ah, sia naon teh. Mo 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 kekele sia babal. Eta manusia aja sih. Urang kitu nya. Ah, sia gagal. Eh, geus mantap itu goblok. Sia, mantap sia. Wah. Pisan sia. Anak sia. Ah, riweuh wae budak. Sia ge saruana, Bal. Ai sia, ai panulungan sia, aing mah sia mun eueuh aing sia geus babak peluh barudak. Ah, geus bacot lah. Sia di Bohim. Sia meuli bola teh lah teuing sia kuya lelet, Bal. Da tutup atuh Mang, urang ge meuli Ah, jauh. tutup tutup masa panjang kieu ya sia. Mun sedih runyam. ngantuk lah aing. Mantuk sahur mah. Urang jadi kasalahan. Dengan BACC sia ngaluludek deui. Eh, eta nu aing dibawa.